Oke, bertemu lagi dengan saya Andi di M-Cons Indonesia Channel. Kali ini saya sedang berada di desa Curug Bitung ya, tepatnya di dekat daerahnya Gunung Pongkor. Nah, kali ini saya akan membahas mengenai kearifan lokal mantan gurandil di desa Curug Bitung ini. Seperti apa? Nah, di sebelah saya ini ada namanya Abah Harun ya, betul ya. Abah Harun ini dulunya pernah menjadi gurandil gitu, tapi sekarang sudah tidak lagi. Nah, kita akan kupas nanti ngobrol-ngobrol sama Abah ini ceritanya gimana aja sih, Bah? Kemudian sampai sekarang kenapa Abah tinggalkan dunia gurandil itu gitu. Yuk, langsung yuk teman-teman. Assalamualaikum, Abah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha damang, Abah? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Untah kapungkur teh kumaha tah, Bah? Caritana Sepertos naon ya? anu tentang gurandil. Oh gitu. Kumaha gitu tah. Mohon. Kali teh kieu. Da abah teh kapungkur teh satu acana ngiringan ngaguranil. Abah teh gaduh padamelan, tetap abah masih damel di Bogor di bengkel lah istilahna. Mulai lebet ka bengkel abah tahun 78. Mulai santosna eta dugikeun ka 87 terkena negara Indonesia itu memang kena krisis ekonomi waktu zaman Pak Harto dulu. Nah seperti itu tak. Anu akhirna abah terdorong masalah faktor ekonomi di lebet keluarga abah henteu sesuai karena jangkauan abah kan ti dieu ka Bogor teh tebih itu maksudna abah teh hoyong kenaikan gaji di Dunungan. Ternyata Dunungan abah teh teu sangem. Nyata naikkeun gaji dasarna nuju krisis masalah ekonomi tadi. Nah, kaleresan di wilayah abah di dieu ieu Desa Curug Bitung Kecamatan Nanggung. Caket sareng wilayah Gunung Pongkor anu digarap ku aneka tambang. Nah, nu akhirna abah ngambil kesimpulan da kumargi ekonomi abah teh henteu cekap upami damel bae di Bogor mah gitulah istilahna. Nu akhirna abah nimrung dah ngiringan sareng para guranil anu tos dipayun. Nah, dasarna hitung-hitung lauk buruk milu mijah lah pada dasarna mah bahasa orang lembur eta. Nah, seperti itu. Nu akhirna abah ngiringan sareng rerencangan tak kaditu ngiring lah ka gunung persiapan lah. Singkat cerita, nah abah dongkap ka gunung teh kaditu nu akhirna abah ngiringan mikul. Da upami ngalak mah ngaguranil cara anu bos-bos anu tos dipayun abah teu tiasa. Ukur kapal lebah gaduh tanaga tah tak doang gitu. Nu akhirna abah ngiringan. Nah, santosna kitu, abah alhamdulillah meureunnan tiasa nyarak karung alit. Pikul tati gunung teh di ditu dugikeun ka lembur, da kadinya dicana ka lembur lah. Nah, santosna kitu teu apal sakumaha-sakumahana. Ai si horeng teh si gurandil teh eta sakilona teh 2.000. Abah kacana 40 kilo. Alhamdulillah kali 2.000 pan 80.000. Sawangsulan dah. Gaji abah di Bogor di Padamelan sasasi ukur 75.000. Bayangkeun we sasasi ngalawan sawangsulan di gunung. Atuh pan kabita abah tuh. Meuning ngaguran ya lamun kieu mah. Nah, nu akhirna abah di Bogor ditinggalkeun Padamelan. Da Dunungan abah henteu masihan deui istilahna teu sangem masihan kelebihan gaji abah. Anu memang dibutuhkan dalam keluarga abah gitu. Nah, akhirnya abah ke gunung cul ditinggalkan lah 2 tahunan abah ngaguran ya jadi tanah kawitna mah memang mikul tak abah mikul teh kirang langkung 2 sasi. Abah berpikir maknya orang tebih dongkapna ka dieu sapertos orang Jampang, orang Tasik, orang Bengkulu da rongkap ka dieu marilu usaha di wilayah abah taruajeung. Nah, pan abah berpikir orang dia jadi tukang kuli pikul kanu pendatang. Abah berpikir
awas kamu ayeuna abah mikul engke mah pendatang kudu mikul ka abah gitu ceritana. Saya pisan itu. Anu akhirna ya istilahna kirang langkung upami saminggon teh aya 4 wangsulan 5 wangsulan abah ngiring ka ditu. Kan lumayan tuh. Lamun 5 wangsulan 8 kali 5 40 saminggon 400. Sok bayangkeun ujang. Gaji abah tadi 75.000 teh sasasi 75.000. saminggon tah 8 kali 5 400 pan hebat meureunnan ya gitu Sasasi berarti hiji koma genepnya Bang. atuh muhun gitu tah nu akhirna abah oge sapalih kanggo kebutuhan rumah tangga abah sapalih abah tiasa nyimpen. Nah 2 bulan kemudian abah tah hoyong jadi bos hoyong abah jadi bos enak bae pendatang jadi bos. Akhirnya abah gaduh acis tah 1 juta simpenan. Akhirnya ngajak tah saderek-saderek, rai-rai diajak ku abah. 2an jadi 3an jeung abah berangkat ceritana ka gunung. Koordinasi ka pos, tah akan ngajaga tah orang-orang brimob di dinya. Sekaligus koordinasi deui ka Danlob anu ngajagi lobang. Tadi dinya anu ngaturna eta Danlob. Jadi urusan di pos mah di ditu ente terang ente tahu menau lah istilahna cik bahasa kota mah. Anu penting mah aya Danlob ieu. Nah, jadi dikuasaina ku Danlob tadi muhun ngatur waktos gitu tah. Jadi eta teh sejamna 200.000. Abah gaduh atos 1 juta. Pan kanggo pulikeun mikul nya. Nah, kali 2.000 tadi. Lamun misalkeun kenging 5 beban kali 4 kali 5 22 kintal. Tuh 200 kilo kali 2.000. Ya. Tuh 200 kilo kali 2.000 entos sekian bantu cekap mah ya hati sabah gitu. Ah nyanak we lah sejam. Nah sejam nyanak ternyata kenging 4 panggulan. 4 kali 4 ternyata ukur kenging 140 kilogram. 140 kilo kali 2.000. Kan kirang langkung 300.000-an lah eta biayana. 300 jeung 200 terus 500. Aya ya jeung upah numpuk di bumi gitu tah. Ngagolangkeun eta we tah abah teh. Tah terus gitu pan katagihan mun minum teh sok kecanduan cenah Lin. Seperti ngerokok itu kecanduan jadi enak lebih enak. Anu akhirna pleng abah ninggalkeun pada melandah di Bogor. Selama 2 tahun. Ngaguranil we terus. Nu akhirna pan teu eling nya. Nu penting mah demi uang waktu sarita mah banget lah. Di dieu teh paling top lah. 87, 88, 98 mah. Masih kene rada bebas gitulah. Anu jelasna mah sanes dibebaskeun ku perusahaan dari perusahaan tetep kitu. Cuman perusahaan diserbu ku masyarakat seueur karena krisis ekonomi tadi teu tahan perusahaan oge. Kadodoran lah pengamanan. Singkat cerita, abah berpikir kanggo kebutuhan rumah tangga mah terutama kanggo istri, kanggo putra-putra istilahnya kebiayaan. Cuman tah abah berpikir teu tiasa ibadah. Nah, berpikir deui ampun ngelmuan anak. Adapun kebutuhan rumah tangga ku abah istilahna kacumponan tapi kebutuhan abah istilahna pribadi abah jeung Allah Subhanahu wa taala nu nyiptakeun abah teh tanggung jawab kana parentahna. Salat ditinggalkeun, puasa mah geus karuhanana. Sumawana ibadah-ibadah nu sanes. Buktina ibadah anu wajib bae oge ti Allah Subhanahu wa taala teu dilaksanakeun mangkana abah tariris alim dilanjut anu puguhna mah hasil eta teh da teu aya artina buktina ge teu aya nyangsangna kitu tah. Jadi auntah lah basa di lembur mah istilahna kokoro mangih mulut gitu biasa teri karena tongkol itu tah. Oke, dari cerita abah tadi Abah Harun, jadi beliau ini dulunya bekerja di bengkel teman-teman.
Nah, dulu beliau ini digaji waktu di bengkel dapat 75.000 ya, Bah ya, per bulannya. Karena kebutuhan yang mendesak, beliau minta naik gaji ke bosnya, tapi bosnya tidak memberikan kenaikan gaji ya, Bah ya. Tidak. Akhirnya Abah ini berinisiatif ngikut teman-teman Gurandil. Guranil, ya. Padahal teman-teman Gurandil itu bukan dari desa ini ya, Bah. Bukan. Dari jauh, dari Sukabumi, Kebanyakan dari Gampang gitu. Akhirnya Abah ini ngikut, dan Abah waktu itu belum bisa ini ya, gigilingnya belum ya. Tajan biasa. Dia hanya bisa mikul aja, manggul gitu. Nah, waktu itu jadi semenjak Abah ngikut itu penghasilan Abah ini jauh. Nah, kalau dulu 75.000 sebulan, kalau waktu mikul ini ngikut itu dapat 80.000 hanya sekali mikul gitu. Ya. Kalau seminggu tuh bisa kali 5, 80.000 kali 5 waktu itu penghasilannya dalam seminggu. Jadi jauh. Nah, namun setelah lama kemudian Abah bikin lagi, ternyata dari penghasilan yang banyak itu mungkin dalam tanda kutip kurang berkah ya, Bah ya, bisa dibilang. Berkah. Jadi akhirnya nggak ada hasilnya gitu dengan hasil seperti itu. Nah, itu kurang lebih seperti itu teman-teman cerita dari Abah. Nah, yang terakhir itu jadi biasa teri nemu tongkol. Nah, itu jadi kayak orang kaya baru ya, ibaratnya orang kaya baru. Kokoro manggih mulut ya, bahasa Sundanya begitu. Jadi orang kaya baru, uangnya itu nggak tahu kemana lah, beli apa aja, ini itu kalap gitu dalam tanda kutip seperti itu. Gitu teman-teman. Kita lanjutin kisah berikutnya dari Abah Harun. Tadi itu kan kunaon tabah, tetiasa sholat, tetiasa ibadah. Padahal kan Gurandil kan di gunung gitu, kedah nama kan tiasa gitu. Kumaha tabah cerita teh. Ya cerita lagi ya. Terutama tadi teh anu ditingali faktor ekonomi. Hoyong, gaduh seueur, artos terutama. Upami tinggaleun berarti penghasilan oge hilang gitu anu jelasnya seperti gitu. Kedua, daruratna masalah dina padamelan. Arek kumaha urang tiasa bebersihna, terutama kan angwan kotor. Segala rupi lah pokoknya mah tiasa. Kadang-kadang pan aya 3 wengi, 3 dinten 3 wengi di gunung teh, 2 dinten 2 wengi di gunung teh. Pan bujang-bujang mikiran karena masalah eta, pokoknya mah fokusna mah menang emas. Kenging acis anu seueur. Ta eta anu akhirna hirup jadi auntah dilenyep-lenyep ku Abah teh. Itu anu puguh nama. Ta eta anu paling utama padamelan salaras nama sanaos bari cenah. Memang anu seueurnya da Abah mah hanya sapertos kitu lah. Dasarna dina eta padamelan sagala rupiah anu tos diranapan ku Abah anu pangripuh-ripuhna midamel usaha teh yakin Gurandil. Bari jeung kirang manfaat. Tapi eta mah keur pribadi Abah bae eta mah nya. Duka anu sanes mah da tapi hampir rata-rata. Adapun misalkan ustad ngiring oge tetep itu puasa lah. Sami bae. Doraka we gitulah urusanna nu puguh nama. Nu akhirna kan kadu prinsip Abah oge sugan aya gitu anu nyelap mah hasil Gurandil gitu dah. Abah ngambil inisiatif. Keur mah memang dunungan Abah ti Bogor sabara-bara wangsulan ka dieu deui. Tah ente langsung mutuskan Abah oge, Abah gengsi, alim gitu nya. Digaji sakitu mah. Dasarna Abah ngaraos eta teh anu ada di ditu masa sasi 75, aya Abah mah bisa sadinten 80.000 gitu ban. Rada gengsi we tahan harga gitu ta dasarna mah. Anu akhirna Abah sateu acana kembali deui ka padamelan ka Bogor. Abah sareng ibuna si Neng, si Aa di bumi. Anu akhirna Abah ngadamelan sawah, bari ngebon gitu. Hoyong gaduh pepelakan. Melak naon we gitu sampe anu kira-kira selama Abah engkeun damel di Bogor, upami telat teh mah misalkeun tina gaji Abah kan tos aya nu dilembur. Seperti daun sampe, daun gedang, anu kalaritulah aya penghasilan deui. Abah ngarancang deui tah. Gitu. Selama Abah tani di dieu kirang langkung 6 sasi, hampir penghasilan memang tos lumayan, tos mulai lah. Tos narongtot mencara teh mah. Seperti melak jagong mah tos 2 kali panen gitu mohon. Kacang sami bae. Nu akhirna dongkap deui Abah nyanggupan kadunungan. Oke lah, Bos.
Cuman abah sistem digaji bulan mah teu sanggup awang sulai ka ditu kepada melan. Adapun misalkan abah kedah damel di ditu, abah nyuhunkeun sistemna dipisah. Janten bengkel tetap dipegang ku abah, toko pegang ku bos. Bos teu bisa masuk ke bengkel, bengkel teu bisa masuk ke toko. Gitu. Nah akhirnya sepakat Jadi abah titah ngelola bengkel kawan motor. Jadi dikelola ku abah dah. Alhamdulillah. Ngadamel deui perjanjian. Kumaha yeuh da ari yuswa mah jeung kebetahan manusia. Terutama masalah tenaga fisik paling utama. Kerja linger gagah ayeuna abah di dieu yeuh. Nya. Bisa usaha, bisa ngabeungharkeun dunungan, paribasana da aya abah mah tetep be pukul sakikituna. Akhirna anjeunna ngadamel perjanjian sareng abah, sareng karyawan-karyawan abah tah opatan. Kalau kamu mau kerja di sini sama rekan-rekan kamu, udah begini aja. Sampai habis masa kerja itu 35 tahun, saya kasih uang lelah. Gitu. Apa bos uang lelah tuh? Pokoknya saya kasih rumah 1. Udah gitu ceritanya nih. Abah kembali lagi ke sana, terus bari nepi ka abah oge ngarancang deui usaha di lembur oge. Kirang langkung tahun 2003 abah pengajuan. Sakedap deui abah bakal saep masa kerja kalima ke 35 tahun tadi. Anu abah ngajukeun ti payun. Terus dikontrol kudunungan. Udah punya rumah belum? Ternyata abah pantas gaduh. Hiji memang aya oge ti sepuh gitu tempat nama ti bapak abah. Nah, tempat mah ieu dibangun ku abah. Alhamdulillah. Upami entos gaduh bumi mah memang upami diambil acisna tiasa. Da eta perumahan hak abah teh di Cimanggu Permai. Tipe 32. Upami harga di ditu teh di Canak Acis memang 125 juta. Ai abah mah ada di Canak Acis. Pinter keneh bae eta dunungan abahnya. Canak Acis mah ukur di hargaan 75 juta. Dibayar cash 75. Tapi henteu cash. Henteu cash. Tetep di pasihan 25 juta, ditahan 50 juta. Masa abis kerja ya anu 50 juta namanya dipasihkeun. Anu 25 juta ngarancang usaha abah di lembur. Oge memang hebat abah dididik orang Cina tah. Nuhunkeun kitu na teh mah. Ya. Abah ngadamel ieu bengkel tah, sakitu ngebangun tret. Tadi pasihan 25 juta. Pakai meser tanah iya ya, nu pakai bumi ya putra. Alhamdulillah tah 25 juta sep. Singkat cerita abah jadi galuh bengkel, damel masih di situ. Nah, Abah kapungkur sancan gaduh bengkel pan damelna malam-malamnya Abahnya. Puting ka ditu angkat ka nambang ya Abahnya. Ngaguran dieu. Tak kapungkur teh kumaha tah Abah? Pas angkat teh tabu sabaraha angkat, uhina tabu sabaraha gitu tah. Kapungkur mah gawat sia mah teh tiasa. Waduh. Kitu. Janten tabu sabaraha. Jadi santosna bada maghrib, bada isya gitu. Nah memang kat. Dongkap ka ditu wengi. Subuh-subuh tos uih deui. Subuh tos uih deui. Sabaraha dinten dah di ditu di gunungna. Di lokasi. Oh, di lokasi. Di lokasi teh atupan 2 dinten, 3 dinten pan ngantos waktos. Gitu da lobangna sakedik. Antri, ngantos antri. Gitu. Nyandak naon wae peralatan teh Bah? Atuh palu, pahat, sembako lah istilah ayeuna mah eta penting. Sembako kitu ai kapungkur mah sok nyanak beas masak di gunung gitu. Anak panci naon gitu. Ayeuna mah sok aya seueur warung bane ditu kapungkur bujang-bujang teu aya. Deh pokoknya kabalangsak lah di ditu mah. Uih deui peuting deui. Uih teh peuting deui kedah uih santosna subuh tabu 4 tabu 5 terus ini teh lokasi. Pokoknya siang mah di lokasi mah teh aya jalmi, terkecuali anu jaga brimob. Anu jaga anu mayar 200.000 teh Abah. Atuh biasa eta mah koling kongkongan lah. Dunlop nya. Oh, Dunlop eta mah anu ngaetankeun penting marepeh lah eta mah. Penting marepeh we nya di pasihan. Itu. Itu dah dasarna. Amun tos gaduh bengkel mah tos teu kedah kitu deui nya Bah. Teu kedah naon. Jadi mangpaat keneh anu alit harenganan daripada anu tadinya jangkauanna ageng. Hari di bengkel mah ada
tergantung orang gitu nya ngomong misalkan ayeuna abah bengkel nyalira sanaos di Padamalan oge di ditu tetep waktosna salat mah abah kudu salat bae. Kadang-kadang abah pribadi hilap. Anu orang Cina sanes muslim dunungan abah. Bahkan anjeunna anu mewarang. Mewarang salat. Mewarang salat. Bah, can salat len. Iya. Sok tinggal heula. Sok kitu. Jadi raos gitu ka abahna. Tah santosna singkat cerita abah sep masa kerja ngadidik putra sadayana alhamdulillah marenan sakola. Cuman abah mah ngadidik mah kieu. Anu pertama mampuhna ka SMP, anu kadua mah kudu ka SMA. Alamun anu SMP, SMA anu bontot mah wayahna kudah kuliah. Kayak gitu. Naon bisa gitu? Anu SMP misalkeun langsung dewasa, tiasa usaha ngabantu tah kan ka abah. Ngabiayaan anu kadua tah. Bikin kalau lulus SMA, anu SMA entos damel ngabantu deui tah kanu bontot. Bikin ka tiasa kuliah. Alhamdulillah ayeuna meureunnan ya seperti kieu lah hayana. Itu ieu nu pangageungna meureunnan ye. Ari kapungkur mah pan ari di lembur mah pentingna mah masantren lah. Tiasa ngaos paling utamana mah gitu. Cuman ari keur kabeh dia mah tetap minta ditunjang ku pengetahuan anu umum mah tetap masih keneh pincang keneh bae. Alhamdulillah meureunnan anu rai-rai mah ayeuna seperti kitu ayeuna mah alhamdulillah. Abah oge salarasna mah entos dicara mah usaha ge ngan abah kan ngarokok keneh lah. Gitu. Ya seperti gitulah singkat cerita abah seperti kieu. Nah, pamagat aya sabaraha Pak putrana? Pamagat mung hiji. Oh, pamagat hiji. Istri dua, anu pangageungna ieu ya, makasih mun rumah tangga gaduh putra 3. Anu kadua mah 6 tahun meureunnan nikah. Anjeunna kawitna kan damel di Antam. Terus anjeunna kulantaran di geologi, anu akhirna kamari teh sempat off heula setahun. Anjeunna di sana ku bosna ti Antam. Ayeuna damel di Wika di Wijaya Karya. Nah, eta kitu. Alhamdulillah nya Mbah nya. Alhamdulillah itu nanti mah berhasil lah. Berkah. Anu puguh nama hasil obeng lah abah mah. Hasil obeng gitu teh. Hasil obeng. Lebih berkah. Oke, teman-teman, dari cerita Abah tadi, jadi kesimpulannya adalah usaha gurandil itu yang dulu Abah lakukan sebenarnya tidak membawa berkah ya, meskipun penghasilannya besar berkali-kali lipat, tapi uangnya entah kemana dan tidak jadi apa-apa. Nah, singkat cerita Abah ini tadi seperti yang diceritakan, membuka usaha bengkel. Alhamdulillah hasilnya bisa lebih berkah gitu. Ini jadi bisa beli rumah, bikin bengkel ya, nyekolahin anaknya juga. Seperti itu, karena tadi seperti Abah bilang tujuannya ini kan beribadah kepada Allah, kepada Tuhan gitu. Jadi dengan usaha obeng ya, dengan bengkel, dengan diridhoi Allah, insya Allah berkah hasilnya. Dan jadi seperti ini hasilnya. Ada bengkel. Sampai sekarang masih berdiri bengkelnya di desa Curug Bitung ya, Bah ya. Betul. Alhamdulillah. Nah, seperti itu teman-teman. Tadi seru pisan ceritana, Bah. Aduh, iya mah tiasa dicaritakeun deui kayak ku abdi ke anak istri. Nah, Abah pesan-pesanan tah kanggo anu ayeuna masih berprofesi sebagai gurandil gitu tah. Kumaha pesan Abah supaya lebih berkah deui lah. Tong pipilueun gitu tah. Mohon maaf. Salarasna mah kieu lah, terutama ke anak-anak muda anu memang harapan bangsa kanggo generasi penerus salajengna ya, terutama ke kehidupan terutama di desa Curug Bitung. Anu masih keneh ngaguranil, pan ari ngaguranil mah pada dasarna bahanna bakal CFA. Ya gitu kan. Digali tiap hari ente nambahan deui. Aya urusan eta mah da faktor anta sakikituna. Cobilah ganti anu sanes sapertos tani. Tina pertanian, nanam jahe, nanam laja merah, anu sakumaha ayeuna apalagi kira ayeuna Covid jahe sampai 80-50 ribu sakilogram. Sapertos anak Abah ya tah. Alhamdulillah tuh anjeunna tuh nya karena tani jahe, cawu jeung sajabana. Pan ari jahe mah begitu ditanam langsung anakan, ari emas mah digali sakarung, kadituna moal nambah 3 karung. Tetep seep, gitu. Nomor kahiji. Nomor kaduana terutama faktor kecelakaan. Anu jelasna ngaguranil itu
faktor kecelakaan anu leuwih naonnya leuwih rawan lah. Lebih rawan. Langkung rawan kalau bahasa karena kecelakaan lah. Benar-benar. Cobalah menupami tani teh mah urang tiasa ibadah ka Allah, tiasa bermasyarakat sehari-harina, keluarga ka kontrol tiap pongina, kan langkung rawas gitu. Jadi orang kadang ngagaduhan masa depan itu paling utama, terutama ka pemuda-pemuda lah. Coba pilarian profesi ke masa depan, terutama orang kudu seueur midamel gitu nya. Seueur midamel. Naon bae anu penting urang halal lah. Nah, naon dasarna tetep Allah Subhanahu wa taala bakal ngemukakeun naon bae oge anu dipikahoyong ku urang. Kan dasarna Allah Subhanahu wa taala nangtang ud'uni astajib lakum. Naon anu pake kahayang ku maneh kabeh pasti ku aing dicumponan. Mangkana menta ka Allah dah bari jeung urang berusaha. Insya Allah berkah lah. Seperti gitu nya. Nah kitu Mantep, Bah. Kang salajengna anu terakhir ti Abah terutama ka sadayana para pemuda harapan bangsa penerus Abah kapayuna ya. Terutama untuk apa sih nyari-nyari harta sebanyak mungkin kalau memang lamun teh mah urang teu tiasa ngamangpaatkeunana ya. Da misik gaduh mobil, gaduh kapal, gaduh bumi sae oge tah lubak libuk bro di juru bro di pantok ngalayah di tengah imah itu dunya tetap anu dicana ka kuburan mah hanya 3 faktor ya. Kahiji amal soleh, nomor kahiji, kadua sedekah jariah, katilu anak anu soleh. Anu kahiji berarti amal perbuatan urang jeung Allah Subhanahu wa taala. Anu kadua nah tadi teh sedekah jariah. Lamun urang gaduh dunyana di sedekah jariahkeun di jalan Allah, insyaallah bakal barokah. Ngan dunya anu bakal ditinggal mah ku urang rek gaduh mobil gaduh naon mah licana ka kuburan dan anu puguh mah hanya lawon baweh doang. Ya, anu jelasna supaya ngadidik urang anak-anak urang teh jadi anak soleh atau soleha. Itu nu bakal jadi doa ka urang bakal nulungan di urang dunya jeung akhiratna. Itu seperti gitulah. Itu nya. Teman-teman, dari diskusi tadi Abah menyampaikan pesan. Jadi ada 3 pesan dari Abah tadi. Yang pertama adalah bagi anak muda kamu harus cari kerja yang halal. Itu yang pertama. Dan yang kedua adalah sebetulnya Tuhan itu sudah akan memberikan setiap apa yang manusia butuhkan. Nah, tugas kita sebagai manusia adalah memintanya, yaitu memintanya dengan cara apa? Dengan cara berusaha dan berdoa. Nah, seperti itu teman-teman. Insya Allah kita dapat banyak manfaatnya hari ini dari kisah Abah Harun ini dan kita bisa terapkan di kehidupan kita. Oke, Bah, hatur nuhun pisan, Bah. Saya pisan ya petuah-petuahna insya Allah bade dijalankeun ku abdi sareng rencangan sadayana gitu, Bah. Mohon Hatur nuhun Abah sing jadi ladang manfaat pahala ya. kanggo Abah. Mohon sami-sami mohon. Sareng kanggo abdi. Amin. Nuhun Abah oge nuhunkeun dimaaf dimaklum oge dihampura kaayaan Abah sapertos kieu. Mudah-mudahan ngaranna orang kotanya tara biasa di nu kieu, di Abah mah kaayana seperti kieu. Hampura pisan ka sadayana. Itu Abah. Desaku sejahtera Bersama M-Cons Indonesia.